arzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rahimakumullah, supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Meureun ibadah teh aya aturanana. Geus Allah ndulurkeun seorang hamba jangan ngatur kekasihna, kepercayaanana dimulai kangjeng Nabi Adam alaihissalam datang ke kangjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya, maka diaturlah melalui syariat fikih. Geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal. Akal tuh menang dirusak, ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan, perkawinan berarti berikut hukum-hukumna baca dina Fathul Wahab, Fathul Mu'in jeung sajabal. Hifzul mal, menjaga harta. Ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna, baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak. Awak orang teh kudu dijaga kesehatan anak. Maka Habib Rozak kolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat. Menjaga awak ya eta. Masya Allah, kula masuk inget ke almarhum Haji Mamin. Lempang jeung anakna letikeun naik mobil teh. Ieu dongeng Haji Mamin yang almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan baheula mah obat kuatnya cuma di Jakarta, di urang mah eueuh. Tah, nyana Noel ka bapak, "Apa? Berhenti dong." "Kenapa?" "Kita beli obat kuat." "Emang kenapa?" "Abang biar gagah saya." "Goblok teh mah jang kolot." Budak makan teh nyaeun tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuari kunaon di pasar Kemis. Masya Allah karim. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi, menjaga awak. Awak orang kudu dijaga, berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib. Mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan, tina teu nyaho jadi nyaho tak kalembur Wuhan. Gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, Masya Allah. Akhirnya urang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol. Sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sebenarnya mah aya apa eueuh? Mulanya ka eueuh sia ditembak we sia. Ya Allah, corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehanana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona, vaksinna geus dibuat, ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan manehna. Lamun hayang nyaho Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah, nyana ge kaget. Jajeunan aing mah lain kos kieu tolol sakieu ieu. Kunaon aja para rakyat aing. Sebabnya geus boga vaksina,
udah dikorbankan lah taruhlah beren bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia kaget rah ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskan kukula sekedar pembuka abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese kabahasna merabat terus ke Spanyol corona nu asli langsung ke Itali corona nu asli tidak tertangani hese tambah sebab langsung ti Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown no problem masalah emang dititah seperti eta dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana azaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskeun bahwa wabah itu taun itu adalah merupakan azab siksa anu diutus ku Allah ditimbulkan ku Allah diayakeun ku Allah ala may yasha ka jelema anu dik dikehendaki ku Allah anu dik disiksa ku Gusti Allah mayoritas non muslim ditibakan ku Gusti Allah aya di urang aya ulah kaget aya walaupun hanya beberapa persen campur deh campur maksudnya nu asli jeung non asli masalah seperti etalah nah lantaran memang aya ulah kaget lamun Jakarta di lockdown teu salah menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebenaran dikomando ku pemerintah tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi cuma makana diteruskan falaisa min abdin teu aya hiji jelema yaqautaun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi ngalokdown cicing di nagarana ulah ka mana sabiron tahan uji sabar fi riwayatin ukhra li ahmada fayamkusu fi baiti cicing bae di imahna ulah ka mana-mana dititah ku Kangjeng Nabi dititah lain sambarangan nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdown ila kana mislu ajri syahid lamun paeh sarua jeung jelema nu maut syahid eta dibahas kan ku Imam Qurtubi dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani Ibnu Hajar kabeh ngabahas pula begitu maca masyaallah karim kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat malam Salasa Bukhari dibaca kapanggi nah iyalah endek bohong endek henteu negara unsurna geus kapanggih kan ku urang urusan negara tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati sebab wake urusanana terjadi kematian walaupun di luar negeri Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiai nek ceramah bae. Maksudnya ceramah ge lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara Ki Fudoli jadi kos kieu tah. Nah, jadi tenang. Orang tetap kudu hati-hati maka ketika kamari di lockdown Jakarta sababaraha tokoh agama sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula bagaimana ini Kiai dan bagaimana ikuti ini bagaimana masa enggak ada baca ke hadisnya karaknya ngerti oh iya tenang aja ikuti enggak usah takut sebab dikondisikan oleh pemerintah pengkondisian naga luar biasa sekolah libur pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional Masya Allah kantor libur kemudian gilir libur lah libur loba nu dilibur-liburkeun nah ikuti heula ikuti kemudian kula kontak ke Habib Lutfi gua Habib ikuti aja sarua sebab urusan anak ayah walaupun sababaraha persen maksud ikuti teh kumaha
ikuti aturan Kangjeng Nabi. Ketika orang cicing di nu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika orang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Saya kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, iya kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanna? Modelanna kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos kitu? Tetapi seperti eta lah keayaanna, ikutilah masalah. Nya ikir carita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturanana. Maka karena memang wabah itu aya, ulang geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur. Paling awal keur mah embung ngaji. Diliburkeun kan ngaji. Kemudian gitu naon ngaranna Jumat libur. Jumat libur, tarawih libur. Tinggal masyarakat po kiai aing mantap juga. Libur kabeh. Nah iya kan caritana lain libur, cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ke dia sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongok. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh sebab informasinya orang kan teu jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya, ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi bawa aya bawa cak polisi teh. Ketika orang ngadaikeun TNI gak ada lah pokoknya. Orang ngadaikeun dokter kula kan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter diulang sarua bae. Dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cak dokter. Cak anu hiji deui wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Duh jelas lah. Ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae. Jelema duaan beungeutna akur jasa. Awakna akur, kulitna akur, sagalan akur. Lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae. Kembar. Ngan nu hiji tukang ngabohong, nu hiji bener. Nu hiji mah bener lah bohong bae. Nu hiji mah bener bae bohongna. Nah, ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebeja Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanyakeun atuh kumaha nanyana cek eta nanyana kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tah akur kulit tah akur hese tah ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama ndek kumaha ndek nanya ka saha yeuh ya wal bisa jog ndek nanya urang ka polisi na ge jangan ketika kurang Pak gitu ya boleh aja lah. Ini sebenarnya ada nggak? Saya nggak tahu. Iya. Nah iya kan kembaran karena. Nah ketika kembaran gitu ulah ditanya cek Abu Nawas, besi keliru orang. Iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang. Henteu cenah tanya apa? Mal beres nanya ke kembaran kos gitu. Mal beres nanya ke nu bener bonusnya pohon, nanya ke nu bohong berarti bener. Aju orang kumaha aya di diri orang cek Abu Nawas. Carana kumaha ngajegang. Geus ngajegang cekel peler gede sabulan. Sial Abu Nawas mah. Nah, gedean belah katuh berarti ka katuh.
lamun gadean ka kenca berarti kenca cekal pelersia teu beres ampun awas mah. Tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya. Masya Allah aya filosofisna lantaran gede sabelah teh teu sambarangan sia masuk seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap orang kudu hati-hati. Apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama dek usul ke bupati, usul ke gubernur tambah di 2 bulan deh. Lockdown minta ditambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuari henteu. Nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah kan. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona, bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi na. Urang maot ku corona mislu ajri syahid. Atau urang paeh keur beujeuhna di lembur urang aya corona teu kena corona urang. Sarua mislu ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonana hijau, tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngejelaskan seperti eta. Nah, anu mantak di corona-coronakeun. Ya kan? Habib Rozak tadi batuk bae corona ya. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati, minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah, nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian ngubur kumaha, kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta berarti kaifiat teh geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya, jadi izinan kujan. Padahal kula udah jelaskan tentang seputar corona, ulah datang ke suuzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Bos yang macana salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun kena ka corona sih mau disarateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah, urang sikapi tetep bae. Ulah neuleuh pemerintahna, ulah neuleuh sasahana, tetapi neuleuh wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parai per detik ieu sekian juta manusia anu terinfeksi corona, nu paehna geus juta sekian. Geus ulama pokona mah juta sekian we lah. 100 juta sekian. Masih keneh kuari teh encan teratasi. Di urang ge masih kena kudu hati-hati, maka urang kudu ngalockdown sorangan. Payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakeunaan ku hiji wabah, taun, corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak, kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha kumaha awak orang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak orang gering dek kumaha perangna. Urang boga pamajikan gelis, urang gering dek kumaha naekanana. Paling ge ditoelan doang biasa. Jaga awak tetep aya dititah ngajaga awak, masya Allah karim. Ya, ditita gak jaga awak, gak jaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detik ya masih kene aya anu ribut antara kiai na jeung masyarakat, ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut. Endek na lockdown mangga, endek beberanian ge mangga, nu bagus tetep lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ieu mun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari aya unsur-unsur nu lain asli sabodo. Kiai nyaho insyaallah 100% nyaho. Lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insyaallah bahkan 175%. Leuwih. Tapi eta urusan pribadi kula urusan ya insyaallah. Lamun dana nabe 450 triliun nyaho disalurkeun jang ieu atuh nyaho je teu dijelaskeun anu jang sumbangan ka masyarakat na ge atuh nyaho sekian 100 sekian triliun pan karasa ku ente kabehan mareunang beas jeung duit bener tuh kan teu nyaho kadure ya Allah ya Rabb ayalah urusan kos kituna teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajen kukumaha nya besi nya menjaga. Maka ketika orang dititah ulah Jumatan di deuleuh lagu dina Fathul Mu'ina aya dina kitab pikih-pikihna aya tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna nglarang Jumat meneran apa henteu urang di deuleuh. Lamun memang meneran karena khauf oh masalah, lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan, ulah Jumat engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh naon? Tinggal ngebae polisi kurang tonton di akhirat. Nah, lu sia gaji teh sabaraha goblok. Kuari sia ka neraka kerasa sia ku sia. Tinggal ditujuk rame-rame ulah hese-hese. Jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng kesulitan. Maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan. Tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya. Aya tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia. Ayo. Cak polisi boro-boro nanggung jawab sia. Pantek sia ku aing. Eta keur carita lalagaanana. Tapi seperti eta. Nah, ketika orang di lockdown, instruksi pemerintah, payang kusu fi baladi au fi baiti, cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah. Wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah, awas kena wabah pemerintah. Kudu disumbang urang dagang ulah keluar ulah tani ulah ai dahar kudu ai disumbang henteu ieu lah nu jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga nanaon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mending mana si Haji Jamal? Ayo saya tahu usul fikih eta. Nah, cicing diimah teh disumbang ku pemerintah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah, kena wabah paeh deui. Lantaran urang cicing bae teu kuat, ya keluarlah dagang. Aya wabah paeh, mendingan paeh diimah apa mendingan paeh kena wabah? Ayo sia. Urang lamun carita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustad, lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, paeh, iya bener-bener apa henteu? Cara mandianana, cara nyalateunana, cara mungkusna, cara nguburna, geus lengkap dina Bukhari na syarah Bukhari geus aya. Jeung syarah-syarah hadis anu lainna. Kukula dok dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang Banten khususnya supaya nyaho teu izin gubernur jeung bupati. Geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu. Wow. Kaula teh deuk jelaskeun tapi nyana teu mere. Silakan dosana jang nyana kabeh.
eta mah kelalagaan tapi gitu sebenarnya mah. Teh, ieu mah sekedar penjelasan masalah. Nah, ayeuna Bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak. Ya alhamdulillah per detik ye di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa itu SPBU ya. La ilaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti, sebab besi beneran aya. Urang mang sakumaha tadi cekel kler bener aya ya. Sebab nanya ke mana tuh urang? Tanya lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah. Ya, teu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan ti luhur. Nyana insyaallah ngarti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol. Udah tenang aja. Berarti ngartinya. Nanti kita berdua nyahoun berarti urusan corona, tetapi ikan instruksi ikuti, ulah datang ke gontok-gontokan. Mantak kula nyontoan libur ngaji paling awal Jumat libur, ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah aya penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta tuh menang keluar, ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang seo di sorotan tarang. Atuh lamun nyorot ke Habib Rozak batu 160 won. Haji Pedi mah 250 ya bang. Atuh emangnya nama gering we salilana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teu capek lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek polisi, moal capek lockdown cicing di imah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng